kan batur ngomong urang mah cenah kaluaran fakultas alkastrologi kan bae. Gak masalah, emang masalah buat lo? Kagak tahu. Justru kita harus mampu menjawabnya. Kita keluar dari pondok pesantren, kita mampu menghadapi mereka semua. Amin. Maaf lamun rek mudag sejarah moal jongjong urang ngaji model kieu moal jongjong nyeun masjid pesantren moal jongjong ngayakeun syiar Islam moal lamun teu merdeka syariat merdeka lain gratis tapi menang berjuang para ulama. Lamun aya profesor doktor balik di mana-mana di luar negeri datang ke Indonesia ngadon ceramah dina TV, gak perlu pakai ulama, jelema ngimpi nu kitu. Sia moal hirup syariatna di Indonesia moal bebas lamun teu dimerdekakeun ku para ulama-ulama Allah baheula. Santri ulama baheula nu ngocorkeun getih, ngusir si cucungik Belanda, si goblok Jepang. Bener aing jadi nafsu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budak si ganu ngaledek ka aing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Al-qail fi kitabihil aziz wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu, penata acara nukusim kuring devi hormat, wabil khusus keluarga besar Allahumma ya raham, guru urang sadayana, keluarga besar pondok pesantren Al Istiqlal, oge para alimil ulama, para kiai, guru-guru sim kuring anu ti Cisantri kersana abah, alhamdulillah oge anu ti Cadasari di Cidahu tukusim kuring depi hormat, mugia masih diparanjangkan Yesuana ku Allah. Para calon-calon ulama Allah, supaya diijabah aminna ulah bari molototan aing tungtungna eta doa meleset kaluar ti kobong jadi calo sia sing bener aminna sabab yakin ya malaikat rahmat hadir inda dzikris sholihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengenang orang soleh, yang kita kenang ini orang soleh, mama Allahumma ya raham anu diperingati haulna kurang kedua kali, nah ya jalmi soleh, jalmi ahli ibadah,
jalmi ahli ilmu. Kita kenang sekarang malam ini, insya Allah Allah nurunkan rahmat, ribuan malaikat rahmat pun hadir. Kenapa? Karena nu hadir di dia keur nginget-nginget ama almarhum jalmi anu soleh supaya diijabah. Amin sing ikhlas. Di dia mah ditajong ku anji. Aduh, bisa katajong tuh ditutup turun arek ngaleut turun. Khair ya yang jadi ngalawak ya teh. Jadi supaya dikabul, supaya diijabah, ikhlaskeun aminna. Ikhlaskeun aminna. Lamun bener hayang jadi ulama, hara yang jadi ulama teh ieu teh. Bohong. Make banget itu. Jadi sekali deui ieu ucapan simkuring sing jadi doa. Tadi lain heureuy simkuring nyebutkeun para calon-calon ulama Allah. Sabab yakin insyaallah santri ngarasakeun peurihna cicing di kobong, perjuangan unggal poe di kobong, ngendalikeun nafsu, hawa nafsu keremajaanana. Ya kan masa-masa remaja mejeuna resep ulin liar trek-trekan kemana-mana, tapi ngetrekna jeung kita bae. Eta tina peurih jadi peurah, yakin keluar ti dia kudu jadi ulama Allah. Kudu siap jadi kebanggaan guru, kudu siap jadi kebanggaan indung jeung bapak. Bahkan ieu nu dilepas ieu santri aya sabaraha ayeuna? Sabaraha? Tafarukan dina poe ieu insyaallah keluar di pesantren ieu kembali ke masyarakat sing manfaat eta ilmu. Yakin mauna khari kena ama almarhum ayah di dia. Yakin teu sing yakin insyaallah orang balik ti dia sing menang maunahna, sing menang kamuliaan. Tadi bijil ti dieu, ayeuna bijil ti dieu. Terakhir bijil ti dieu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Punten hilap guru simkuring, senior simkuring ya. Al-Mukarram Kiai Haji Zainal, Kiai Haji Jamaluddin, Kiai Haji Tabrizi Tabrizi Al-Petiri, Tabrizi Al-Petiri. Alhamdulillah lain ngaledek lain da aing sok menang diledekan we kunyana. Doakeun sing langkung berkah ilmuna, amin ya Allah ya Rabbal. Maka orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat mi wassalam kau jangan bagi tetap dilumungsurkan ka junjunan alam habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para duriyah-duriyahna, ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in dan tabi'in, ka para ulama-ulama salihin, katut ka para pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untung orang aya di pesantren anu notabene na guru orang ahlus sunnah wal jamaah. Penting ia diperhatikan ku para santri, sabab tantangan-tantangan orang-orang ahlus sunnah wal jamaah, tantangan-tantangan santri-santri bale rombeng, disebut nage orang teh santri bale rombeng cenah.
terjadi masalah, nu penting berkah ilmu. Sok sanajan cek paribasana pangkat rek profesor rek doktor kitabna menang meliti mana-mana galalede, lamun geus ngahina ka ulama Allah moal mantak berkah hirupna jelema gitu. Bener tuh? Ternyata kabuktian guru urang Allah mayarham guru urang sadayana teu boga gelar profesor doktor segala rupa, tapi nasihatna dibutuhkeun ku para profesor, ku para doktor. Bener? Ceki Jamal teh mah mending kena jadi sarnaja, nu penting bisa mematahan sarjana. Ya iya bener. Bener tuh? Kan batur ngomong urang mah cenah kaluaran fakultas alkastrologi kan bae. Gak masalah, emang masalah buat lo? Kagak tahu. Justru kita harus mampu menjawabnya. Kita keluar dari pondok pesantren, kita mampu menghadapi mereka semua. Amin. Maaf lamun rek ngudag sejarah moal jongjong urang ngaji model kieu moal jongjong nyeun masjid pesantren moal jongjong ngayakeun syiar Islam moal, lamun teu merdeka syariat merdeka lain gratis tapi menang berjuang para ulama. Lamun aya profesor doktor balik di mana-mana di luar negeri datang ke Indonesia ngadon ceramah dina TV, gak perlu pakai ulama, jelema ngimpi nu kitu. Sia moal hirup syariatna di Indonesia moal bebas lamun teu dimerdekakeun ku para ulama Allah baheula. Santri ulama baheula nu ngocorkeun getih ngusir si cucungik Belanda, si goblok Jepang. Bener aing jadi nafsu ya. Iya kan? Syariatnya para perjuangan para ulama para santri baheula rela ninggalkan kobong ninggalkan pesantren nganggur modal bambu runcing modal bandring ketepel mampu ngusir senjata-senjata canggih Belanda. Aya naon didinya? Aya rahmatna Allah. Sabab nu berjuang jalma-jalma nu deukeut ka Allah, jalma nu sieun ku Allah, saha? Para ulama para santri. Iya ciri-cirina jalma nu sieun ku Allah. Mantak ngedenge ngaji Quran teh meni jempling di dieu mah da sieun ku Allah. Cicing sia. Aing jadi tepuguh ngadenge kori tadi. Eak-eakan wae. Cek aing ge konser naon ieu? Eta sorak geus ngeunah eta kori. Kasalib ku suara sande. Ya Allah ya Rabbana, lamun kori na teu kuat mental mantak munclut na panggung. Oh eta teh bawaning ku bunga santri bangga dengan bacaan ayat suci Al-Qur'an yang begitu indah. Betul? Mana kitab suci batur cenah nu dianggapna suci? Kristen, Yahudi, Hindu, mana kitab sucina bisa dibaca model salah urang? Quran mantap. Kiroatnya enak. Benar tuh? Rasa bangga santri. Ongko sirik eta santri hayang boga sorak doang kori tadi ngan teu bisa eta teh. Mantak ambek-ambekan bae. Insyaallah belajar santri kudu bisa. Jadi bisa merdeka nate geuning gara-gara aya perjuangan ulama jeung para santri. Jangan anggap sepele santri. Indonesia merdeka ku sabab ditebus ku getih santri euy. Sok sanajan sia profesor, dokter, kuliah luhur, maaf. Mana perjuangan ente jang Indonesia? Tapi santri geus diakui, ulama geus diakui. Tetesan getih ngalepaskeun nyawa demi kemerdekaan. Buktina ayeuna geus sabaraha puluh tahun merdeka terus. Alhamdulillah. Rahmat Allah didinya aya nuturkeun. Sabab nu berjuangna jalma-jalma nu sieun ku Gusti, jalma-jalma nu deukeut jeung Gusti Allah. Atuh wajar urang mengenang kembali orang-orang yang soleh. Sok sanajan cek nyana cek maranehanana anu teu ngalaman cicing di kobong, cenah haol teh musyrik, haol bid'ah, eueuh ti dituna. Jelema teu gaul kitu tah.
Persatuan Islam sapotong eta teh majarkeun haul eueuh ti dituna ti mana aya nu ngomong gaji ka mana haulan eueuh ti dituna gaji sia ira ti ditu bacot sia ngomong eueuh ti dituna sia ira ti ditu pangijeng sia di ditu mawa naon sia ti ditu ira sia reka ditu deui kan liurnya na digitukeun itu ulang kok kaji jadi gitu bawana sia kitu sia lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu goblok naon ngomong eueuh ti dituna mulut rajab tahlilan eueuh ti dituna atuh sia ira hati ditu sia ka ditu ge henteu geus menjedog oh cicing lamun teu beuki cicing naon eueuh ti dituna justru haul adalah diawali pekerjaan haul oleh Rasulullah berarti geus aya ti dituna halal mana Rasul memulai menghaulkan para sahabat para syuhada Uhud sebab di Uhud kan aya makom pamanna Rasulullah Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu ya sumberna ti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'ti kubur asy-syuhada inda ra'sil haul fayaqulu assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar qala wa kana Abi Bakr wa Umar wa Utsman yaf'aluna dzalik. Rasul tuh setiap akhir tahun selalu menghaulkan para syuhada Uhud. Datang hadir Rasul jeung para sahabat ka Uhud. Saur para sahabat, Gusti bade naon? Ayo orang ingat-ingat jalma nu saroleh anu geus baroga jasa. Tetesan getihna nyawana leupas ngabelaan ieu bangsa, ngabelaan negara, ngabelaan agama. Sehingga orang mah tinggal ngerasakan nikmatna. Ayo berangkat sadayana ka Uhud jeung para sahabat. Sampai ke makam Uhud Rasul mengucapkan kalimat assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Keselamatan untuk kalian semua, hasil kesabaran kalian sekarang ditempatkan di tempat yang penuh dengan kenikmatan. Sahabat nanya, ya Rasulullah, apa didengar doa kita sama mereka? Kan mereka sudah tiada. Cek bahasa orang mapan mana geus paeh didenge kudu paeh kitu. Kapan ayeuna ge aya jalma nu kitu ngomong. Yang naon maca Fatihah kanu paeh kadengeun ge moal da geus paeh. Ya kan jelema kitu mah ngaji logika, ngaji akal. Berarti setiap nu paeh teu ngadenge. Nu ngadenge mah pasti nu hirup. Pan cek akal kitunya. Bener teu? Padahal mah aya nu hirup teu ngadenge. Hayo sia. Saha bapak kolot sia hirup kene tapi geus teu ngadenge bah kamana beas beureum sabaraha saliter ya 6 karung mudah-mudahan abah dileg-leg meong amin hirup tapi geus bolot lain ngaledek geus loba nu kitu pengadon ambek-ambekan be di mah kula mah meuli TV di kardusan keneh gambarna ge halus tapi eueuh soraan pugu budeg volume geus full oge nah sakujara rempling ieu teh aing meuli radio ge anyar gelombangna aya tapi eueuh soraan cek incun lain eueuh soraan ceuli sia bah salona kudu ditalian karena hulu makanya salah jelema main logika apakah Fatihah kita salam kita nyampe ke orang yang sudah mati maaf urusan kedengaran dan tidak kedengaran bukan urusan mati atau hidup tapi urusan Allah. Ayeuna naon ngomong kembali kepada Quran tapi tauhidna ara reueuh ta jelema. Bener. Urusan ngadenge ceng teu ngadenge lain urusan paeh jeung hirup tapi urusan Allah.
mainan ngaji logika setiap nu paeh nya teu ngadenge nu hirup nu ngadenge setiap nu bisa lempang eta boga cokor berarti nu teu boga cokor teu bisa lempang cek logikan kan gitu bener teu tapi maaf menurut Allah lain aya makhluk Allah nu teu boga suku tapi bisa lempang naon orai lebih cepat teu boga suku teu bisa ngudag eta hayo sia hayo bener tak tauhid heula sing bener nanaon kembali kepada Quran ari iman ngambang jelema kitu kadang-kadang karena pelajaran tauhid geus ngaledek ti heula manehna mah jang naon cenah pelajaran ilmu ulama baheula mah model wujud kidam bako geus jadul geus teu laku ku zaman ayeuna jelema goblok nu kitu gara-gara ngaledek kana ilmu tauhid ulama-ulama baheula kan jadi sasar manehanana keimananana ngagunakeun akal we akal nu lempang teh nu boga suku nu teu boga suku teu bisa lempang tah jelema teu gaul buktina aya makhluk Allah teu boga suku tapi lempang naon orai digitukeun cicing oh nya heuh tolol sia setiap anu kabeulem ku seuneu pasti ajur tutung bener logika deui kan manehanana nepi ka aya ceramah cenah nu ceramah kiai di pesantren haji cenah eta kiai kamari ceramah di pesantren cenah nyaritakeun bahwa di neraka aya kahirupan cenah naon oh cenah make aya tatangkalan segala macam di neraka terus menurut ente moal mungkin gai piraku di neraka di jero seuneu aya kahirupan make aya tatangkalan berarti cek akal cek logika setiap nu kena kuseuneu hancur tutung gosong piraku di neraka aya kahirupan tatangkalan jegoring sia ngaji logika lain iman maksudna kumaha berarti cek sia setiap nu kena kuseuneu tutung hancur nu teu kena salamet ya iya kiai logika dong maaf beda jeung iman kumaha iman ka Allah aya hamba Allah nu digulung ku seuneu 40 peting teu hancur begitu seuneu beak leungit eta hamba Allah ngajelgedeg bersih tetap tidak ada sehelai rambut pun yang terbakar siapa Nabi Ibrahim alaihi salam seuneu makhluk Allah Nabi Ibrahim hamba Allah atuh kumaha Allah we sia nyanyahonan Allah berarti tatangkalan neraka anu hirupnya kumaha Allah we Allah nu nyieun neraka sia entong tatangkalan aya hamba Allah ulin sia di neraka unggal poe ulin bae di neraka saha malaikat jabaniyah tukang nyiksa sia cicing digitukeun kok kayak jadi gitu sabab jelema nu ngahina ulama neraka bagianana leuleus digitukeun entah kurang ngebagja aya di pesantren nuturkeun ulama sing menang maunah sing menang barokahna amin ya Allah ya Rabbal alamin yakin teh aya maunahna ya ama yakin teh sing yakin ameh beunang ku urang kemuliaanana amin barokah ilmuna sing beunang barokah doana sing beunang ku urang sehingga urang keluar di pesantren rek hirup di mana bae di lembur mana bae insyaallah aya berkah doa jeung ilmuna ama almarhum di dieu alhamdulillah ya kan kelebihan yang diberikan kepada ulama disebut hei keluar biasaan yang diberikan Allah kepada ulama disebut maunah keluar biasaan yang diberikan kepada para nabi para rasul disebut mukjizat seperti Nabi Musa kan Nabi Ibrahim itu kan mukjizat dibeulem ku seuneu tapi teu tutung teu keuna terus Nabi Musa nyebrang lautan merah diudag-udag ku Firaun rek dibunuh sehingga Nabi Musa bingung ka pojok ke lautan merah balik ke tukang Firaun geus deukeut rek ngabunuh lompat ka hareup lautan merah membentang luas rek nyabrang eueuh jembatan rek nyieun heula puguh eueuh nu dagang semen harita cicing kumaha aing we cicing
Hanya kan Nabi Musa minta ke Allah, minta ditulungan kumajak Allah, tenggeun lautan merah ku tongkat anjeun, diayunkeun tongkat Nabi Musa, dipukul lautan merah, belah jadi jalan membentang luas. Nabi Musa mampu melewati lautan merah tanpa jembatan. Mukjizat luar biasa. Subhanallah. Tong jauh-jauh sok orang hirup di jero beuteung indung lamun teu aya kelebihan ti Allah, kekuasaan izin Allah, da teu kaharti ku akal atuh. Bisa hirup sabaraha bulan na jero beuteung indung? Asa kos nu ngitung wae di jero sia. Sok tahu, tanyakeun ka bapak sia tuh rajin ngalongokna eta mah. Sabaraha bulan, Bu? Bener salapan, Bu? Coba hitung, ibu hamil sebulan eta budaknya saya. Aya can? Can? 2 bulan hamil ge sayaan, Bu, can. Karak ngagumpal darah 3 bulan. Dibentuk 4 bulan naik ke 5 bulan ditiupkan ruh usik ta budak hirup bener ribut indungna ka bapana budak dikatuh bae tunggus nonyokan oh lalaki Masya Allah, tak mistiknya saya ta anu kejebak model gitu ya tadi Cikampek di Karawang. Wis 8 bulan dikenca bae ta budak awewe itu jadi lalaki sapoe dia rek ngajuru di tengah-tengah we ta orok. Cek bapana bawa bencong ya lamun taya idodah Allah, kudrohna Allah, kekuasaan Allah, sok cek akal boal kaarti bisa hirup ngapan di jero beuteung indung, bener teh? Tong waka di jero beuteung indung bari sempit tempatna, nyobaan di jero drum gentong. Bapak nyobaan tong 8 bulan, ayo saminggu bae izin ka pamajikan. Nyai akarek asup kana jero drum, arek eksperimen ya. Tutup sing rapat sing rapi kayak geus sambingu bongkar ieu drum. Kumaha heuras. Bari drum gentong teh lega eta luas, jero beuteung indung sempit eta orok bisa hirup usik. Sok cek akal jalan mana napas eta orok di jero beuteung indung. Emangna beuteung indung loba jendelaan? Jang napas eta orok. Ku aya gerbang hiji-hiji ge parebut jeung bapakna. Cicing siapa bapak cicing siapa? Ya bapak-bapak ahli kokorobet kabeh ya. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur, sadayana diatur ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbana, kasih kelebihan kepada para nabi, Allah kasih kelebihan kepada para aulia yang disebut kelebihan nu disebut kepada wali karamah. Ya Allah ya Rabbana, Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, banyak kelebihan-kelebihannya, keluar biasaannya, sehingga di hiji waktu eta Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani ya kelebihan-kelebihan ulama-ulama soleh, jalmi-jalmi soleh mantak sing yakin ya aman nu dihaulan ku urang ge aya kelebihanana maunahna sing beunang ka urang sadayana amin. Aya kamuliaanana sing nerap ka urang sadayana nu jadi murid-muridna ya amin. Ya Allah ya Rabban, Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Allah ya Rabbana qaddasallahu sirrahul aziz, ketika didatangi orang tua santri menyerahkan anaknya supaya mesantren di Tuhan Syekh Abdul Qadir, cek psikologna cek indung bapana, Syekh nitip budak di masantren di dia, cek Syekh Abdul Qadir, ho ditarima ya budak jadi santri kula ngan syarat ulah ditempoan ka dieu ameh budakna betah karake sebulan geus diteang ditempo ku indung bapana ka pesantren. Da inget we menan ka anak. Datang ka kobong ka pesantren eta budakna keur dahar ngariung sareng Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ngan beda. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jeung daging kotok. Ari santrina jeung pangsit. Jeung buburna eta bubur ngaranna teh deh. Bubur ayam mah ngeunah sia. Bubur gandum bari teu make lauk naon-naon. Katingalina pikarunyaeun. Eta kolotna si santri ngagoak nyalahkeun ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh, anjeun mah teu adil jadi guru. Syekh Abdul Qadir ngorejat dikitukeun. Aya naon ieu? Aya naon?
anjeun guruna enak-enak tuang jeung daging kotok eta tulangna mending geus ngagunuk di dinya hareupeun. Nah anak kula nu masantren dia mending jeung da jeung bubur kunyit tempo itu paengan kuru anak kula masantren di daharna jeung nu kieu bae. Tek cik tuan Syekh Abdul Qadir jadi kahayang akang kayang ece naon dia di dieu nya anak kula ge kudu daharna ngeunah atuh jeung daging kotok sarwakeun jeung guruna. Cek Syekh Abdul Qadir heug bae anak sia dahar di pasantren kula dahar jeung daging kotok tapi kudu geus bisa nurutan kula. Nurutan kumaha deuleu ku sia. Syekh Abdul Qadir Jailani ngeduk eta tulang kotok dicakal ku panangana bismillahirrahmanirrahim ieu tulang kotok dialungkeun ku Syekh Abdul Qadir dileber jadi kotok deui hirup. Cek Syekh Abdul Qadir Jailani sok anak sia kudu bisa kieu cira aing ngahuleung eta kolotna karak sabulan geus bisa naon atuh eta heug bae sok dahar jeung nu ngeunah tapi syarat kudu geus bisa cira kaula. Ayeuna ge kiai sok aya nu kitu pan kiaina beuki udud beuki ngarokok di mana-mana eta mah da kiai teu ngarokok pan rada teu gaul ongko. Oh jang kiai nu ngora jang nu sepuh mah ulah yang nu ngarora kiai modal Ki Jamal Ki Jenal eta beuki nya narokona eta ting di mana ada meuli matara eta teh tilok meurima eta teh pamere meureunna sarua jeung kula saling mendukung bae lah. Pokona mah Ki Jenal menang rokok aing kudu menang, Ki Jamal teu menang rokok aing mah kudu menang. Tah sok aya kiai kitu kiaina beuki ngarokok ka santrina ulah awas ya ulah ngararokok sok kiai ai kiaina malah nyut santri ayeuna beda jeung santri baheula mah nurut bae anut bae tabe bae ka guru mohon mangga beda jeung santri modern mun ku guruna dicaram kitu dilarang awas ya urang ngarokok tapi kiai na ngarokok eta sasantri molotot ka guruna cek si santri kiai licik hari kiai ngarokok kula ulah ngarokok licik kiai teu adil ya kiai ya kiai teu ngeunah digitukeun ku santri kiai na malik molotot cek kiai oh jadi sia yang ngarokok ya iya kiai heug bae cek kiai sia ngarokok cara kula tapi syarat ngarokona kudu cara kula deh kumaha tara meuli jadi tilok meuli kiai mah pamere bae gitu. Jadi cek kiai heug guys yang ngarokok santri tapi kudu cara kula kumaha kula mah mun ngarokok tilok meuli nah sap dibere bae unggal peuting liar modeng kita beriji unggal peuting manggung bae ningang bulan Ramadan eueuh panggilan pan dagang rokoknya nama eta dikumpul-kumpul bae rokok tar tilok ngarokok ta beriji mah teh lok ngarokok mantok geunut awakna eta jerona kardus eta aya deui cecing kita beriji sia sama-sama Kerawang cecing alhamdulillah ya dulur kula aya di dieu nyelap di petir alhamdulillah sing berkah ilmuna amin ya Allah ya Rabbal. Terus aya dina dipasihkeun ku Allah kelebihan ka para ulama Allah nyaeta maunah subhanallah Allahumma yarham guru urang biji santri cekap we ku tiupan anjeunana ngasongkeun cai ya kula pernah nyaksian jeung Ki Jamal ngintip-ngintip di majelis keur loba semah Ki Jamalnya saksina aya kana itu Ki Jamal cek Ki Jamal kela Kang loba kana semah tempat tuh 2 bus eta semah aya abu ya Allah mayarham abu ya santri nuju sila mayunan aqua ngajajar kula kaget ya Allah Kang eta hiji-hiji dicepeng ku abu ya teu cangkeuleun abu ya nya kumaha sih cenah
Jadi kula nu cangkel neuleukeunana tuh maunah eta maunah kelebihan tibang tiupan kamari niup kula di ditu tatangga malah kabur bau majarkeun teh goblok tatangga hayang dipecat jadi tatangga sia. Ya Allah ya Rabb eta maunahna sehingga pernah aya kejadian model kitu pernah Purwakarta ya Allah beres ceramah gergeran rame beres turun kula ceramah gulepok pingsan awewe salakina nyamperkeun kiai ka mana nyarek balik itu tulungan heula pamajikan kula kunaon pingsan minta cai buru kula rek ajat balik sukan isuk buru cai mana cicing aing ngemat eta ngadatangkeun hadam bah cekula inumkeun ka pamajikan dia inumkeun balik pamit ya Allah isuk-isuk nelpon eta lalakina ai pamajikan kula pae aduh aing manisieun untung salakina imanna hebat imanna kuat nginget karena takdir dibawa ke rumah sakit peting-peting ge cenah balik ngaji teh keur pingsan bawa ke rumah sakit paeh bieu subuh dipariksa ku dokter jantung untung salakina boga iman lamun nuntut boga iman nungtut ka aing gara-gara dibere cai ku si Acep Mubarok pamajikan jadi paeh minta ganti aing pamajikan nu anyar ho nyiar we sia sorangan meukeun tah ka aing neangan gantina. Iya ya Allah aya kelebihan-kelebihan tiap hamba-hamba Allah anu caket sareng Allah yang mempunyai rasa takut kepada Allah pasti akan diberikan kelebihan keluar biasaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sing yakin ya para santri para alumni sadayana sing yakin ama punya kelebihan nu bakal dipaparinkeun ku Allah kemuliaan jeung berkah ge maunahna ka santri-santrina ka urang sadayana khusus umumna ka sadayana umat anu aya di dieu anu hadir anu tetap mahabbah ka ulama-ulama Allah sing menang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabban. Nah Rasulullah pun menghaulkan sahabat-sahabatnya, menghaulkan orang yang sudah tidak ada diingat kembali. Kenapa? Karena Rasul juga mengingatkan inda dzikris shalihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang-orang soleh maka Allah kontan nurunkan rahmat. Alhamdulillah ya pecinta-pecinta ulama sing istiqomah ulah unggut kalintuan ulah gedag keanginan cek saha cek paribasana orang Sunda gitu sing istiqomah orang ngagem akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ayeuna tantangan orang para santri para ulama berat banget tantangan orang jangan ngagem akidah orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kadang-kadang orang ngincerna di mana-mana teh nyaho geus aya tutugan imah urang eta jurig teh bener eta rampok iman geus aya hareupeun imah urang geus aya gigireun imah urang. Kadang-kadang anak incu mamang uwa bisa benang lanceuk bisa benang robah akidahna nu tadina mehna beuki tawassulan teu beuki nu tadina beuki sholawat teu beuki sholawat ieu loba kajadian bahkan terjadi di Cikampek terjadi di Kerawang ngeri ternyata manehanana nurutan misionaris kafir cara ngadakwahkeunana make duit make dunia. Aya nu nganggur tatangga atau dulur simkuring dicampurkeun ke manehanana henteu kerja Kang tos kerja ka mana-mana ngalamar teu ditarima bae wah tibang pagawean atuh ka dieu bae tenang geus teu kudu make proposal tak gajina ge sakieu terus dibere kontrakan aya mes teu kudu mayar anak pamajikan bisa dibawa dibere inventaris motor hiji ewang bahkan sanu teu kabita jelema keur meujeuhna sulit ekonomi bener teu ayeuna teh keur meujeuhna sulit ekonomi teh keur sulit bahkan keur hese neangan duit aya pan indung urang bapak urang banting tulang berang peuting rela ninggalkeun imah pan eta teh keur neangan duit tandana hese neangan duit Acep Mubarok liar unggal peuting ninggalkeun anak pamajikan init kalemur batur unggal peuting pan eta teh keur neangan ridho Allah sia kana duit wae suudon bae ka aing teh
keur neangan duit ongkoh kapalang dipitnah aja. Ya Allah ya Rabbana kesulitna ekonomi datang rampok nu kararitu atuh langsung nyangut ngait eta empan heula siap sapoe dua poe macan dibejakeun misi nah tapi geus sabulan geus ngarasakeun menang gajina motorna dibere mesna digratiskeun kadituna mulai dibawa daripada nganggur urang di mes cenah aya majelis taklim di ditu hayu urang ngaji kadinya padahal geus diatur strategi ku manehanana guruna manehna aya di dinya ajaranana geus disiapkeun ku manehanana telila waktu ngan 3 bulan ti mimiti init asup gawe begitu balik ka lemur geus robah akidah. Na'udzubillah min dzalik suma'udzubillah. Bahkan nyebutkeun kieu ka indung ka bapana cenah lamun teu milu indung bapana jeung manehanana jeung anakna bisi panggih dina hiji waktu dina pangperangan berarti eta indung bapana halal darahna. Ieu Pak nu kudu diwaspadai mantak untung bapak budak masih kena cicing di pesantren kabina iman jeung akidahna eta nu penting. Santeuna boga dasar di pesantren. Dasar keimanan anu kuat, akidah anu mantap diwaukeun ku para guruna, para ulama, para kiai, dikenalkeun ka Allah, ka Rasulullah, dikenalkeun ka para ulama-ulamana anu kudu dipika cinta. Sehingga hasilna kaluar ti pesantren menjadi orang-orang yang tetap mencintai Allah dan Rasulnya, mencintai ulama-ulama Allah sebagai pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantak untung aya di pesantren. Mudah-mudahan sing istiqomah anu mararasih di pesantren dikobong heuh. Kajenting orang dianggap hina diledek ku batur masa bodoh emang gua pikirin gitu belah. Yang penting hasil ti dia orang bisa ngajawab, justru kita yang dicari nanti, kita yang dimanfaatkan dan digunakan nanti. Maaf ayeuna disepelekeun siga nu teu butuh ku santri. Ingat dina hiji waktu kiai-kiai sepuh, ulama-ulama sepuh geus teu araya tinggal jelema bararodo di Indonesia. Islam kan ukur KTP na wungkul, ditanya fardu wudu teu bisa, ditanya cek coba sholat praktek teu bisa sujud teu nyaho ruku, bahkan Al-Qur'an ngan ukur hiasan dinding tapi teu bisa mararaca. Ngarasakeun kabodohan dina hiji waktu eta jelema nu ngaku Islam neangan ilmu na kudu kasaha berarti kanu boga ilmu agama saha santri nu ayeuna nu insyaallah engke nu bakal datang anjeun nu bakal didaratangan. Ulama sepuh engke di geus teu araya tinggal jelema bararodo yang diajar ibadah rek saha diajar ibadah ka santri nu ayeuna nu insyaallah engke jadi pengganti jeung penerus ulama-ulama Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jeung santri teh aya di kobong teh jadi benteng sebenarnya mah. Ku ayeuna santri di kobong di pesantren benteng. Benteng naon? Salila masih kena aya nu menyebut-nyebut Allah, salila masih kena aya jelema anu sok resep mempelajari ilmu-ilmu Allah, ilmu agama, maka moal dihancurkeun eta kaum. Berarti benteng eta santri. Saha deui atuh nyebut-nyebut Allah iwal ti santri? Sok mantak lamun aya lemur pek eueuh santri eueuh kiai eueuh ustad asar riweuh. Riweuh bae. Di lemur eueuh santri bararodo kabeh. Pan akibatna fatal lamun aya santri lamun di hiji lemur eueuh santri eueuh kiai eueuh ustad eueuh jelema nu ngarti. Pernah ya kejadian keun dongeng-dongeng ge. Preman ngadarak insap. Silaturahmi ka tatangga anu karak balik ti Mekah. Cek eta jamaah haji nu karak balik teh Mekah kula teh apal sia teh preman din baheula Pak hajinya preman tapi insap ayeuna mah kula nu bener ieu teh pugu kula insap mantak silaturahmi ka dieu bawaning ku bunga eta haji mere jubah mere sorban mere kopiah haji dipake ku preman teh jubah sorban dibeulitkeun kopiah haji dipake lelempangan mapai lemur panuteunya mah aduh haliu ieu aya ulama besar ieu cenah teu nyaho preman eta. Ingat poe Jumaah eta. Ingat si preman poe Jumaah ya cenah. Ah, kula rek Jumaah di lemur itu tuh cenah. Datang ka masjid jam 10 geus asup ka masjid. Aturi weuh orang lemur di dinya. Da biasa nage di lemur eta mah jam 11, jam setengah 12 karak daratang. Teuing di Selahur. Jumaah jam sabaraha initna? Jam setengah 12 berarti itu dia mimitina eta. Tah
eta si preman geus silap di jero masjid. Kabeneran anu ditokohkeun dirinya ku masyarakat jeung masyarakat na anut ka eta tokoh anu sok mimpin di masjid ke manehanna eta tokohna. Ya masyarakat laporan, abah enan ceng kampung urang jadi barokah bah. Barokah kumaha? Kadatangan ulama besar. Ulama besar. Ih bah pakaianna ge jubah anyar herang keneh bah. Bahkan label hargana ge ngagantung keneh teu dilaan. Goblok teh preman. Ayang sohor Mekah asli. Ya Allah ya Rabbana, di mana? Di masjid. Cek eta tokoh tuh ceng deuleu ku dia cirina jelema ngarti kana agama menisieun kacokot ganjaran ku batur poe Jumaah pangheulaan hanya datang ke masjid. Urang geus teu kabagian ieu kabagian ganjaran kotok urang meureunnan ontakna mah geus kumanehna eta barang datang arasup ka masjid teh si preman dihareupuh heuting mabok sugana geus biasa mabok pan sok gideug eta si preman eta nu ditokohkeun si abah jeung jamaahna daratang carium tangan da si abah nu ngamimitian cium tangan atuh jamaahna ge miluap da si preman bari kieu we goblok. Aduh kacau bener eta. Geus kumpul jamaah cek abah eta dirinya tokoh masyarakat dirinya kiai kapreman teh nyebut kiai terus si preman pede bae deh sumuhun kumaha kabeneran dia teh abah nu bagian khutbah ku sabab hayang barokah ya abah wayahna kiai anu naik khutbah si preman bingung ya jabaleungeun geus beak diciuman piraku teu bisa naik acan cek preman lah dibaca ieu gampang cek si preman mangga taikeun khutbah preman naik barang nepi bagian khutbah dibuka buku dah teu bisa maca huruf Arab gundul kabeh ari si abah mah jeung jamaah husnudzon bae cek si abah ka jamaahna deuleu ku dadaria cirina jelema ngarti memeh dibahas di mutolaah heula mutolaah batur neangan teu bisa maca ngajarkeun di mutolaah lila eta si preman ngarasa isin cicing lila teu ngomong-ngomong da teu bisa maca tungtuna nyurucut cimatana ceurik eta si preman isin ku jamaah eta kiai abah setempat tokoh masyarakat husnudzon keneh wae ceng milu mewek eta kiai deuleu ku dia jelema ngarti can dicaramahkeun geus kahartieun ku nyana nepi ka nyurucut cai matana ceng berarti eta khutbah eusi nepi sedieun ceng atuh jamaah milu mewek kabeh si preman reuwas kaget si preman barang brain lo ya jamaah marewek kabeh akhirnya si preman nekat daripada lila teu puguh-puguh bahkan teu ngomong-ngomong si preman berebet lumpat kiai eta abah nu dipikolot milu nuturkeun lumpat atuh kabeh bubar ninggalkeun masjid kajebak ku jelema gelo eta geus bubar kabeh kalaluar datang teguran ti Allah gempa brug masjid hancur ku gempa dikoncang eta tokoh masyarakat si abah masih husnudzon cek si abah cek abah ge naon eta jelema ngarti euy paingan lumpat paingan keluar di masjid untung orang nuturkan milu keluar nyahonya anak bakal piruntuhan masjid jadi gelo kabeh kacau guys aduh aing mah
wah nu ngalalarti kajebak kudu bodoh kabeh mantap kudu aya nu ngarti teh euy eta intina mah husnudon teuing eta make teuing nu bahaya teh husnudon teuing majarkeun lumpat geus ngarti cenah geus nyaho bakal piruntuheun masjid pugu Allah negor gara-gara eueuh jumaahan jadi gempa datang. Tapi kan untungna orang jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok sadajan geus loba nu daroraka ka Allah masih tetep we dijaga diraksa make aya nu ngabentengan ku kalimat zikir ge jadi benteng teu diajurkeun kabeh ya Indonesia sabab masih kana aya nu ngaji aya nu zikir aya nu wirid coba lamun jadi umat-umat nu sejen nabi-nabi sacan Nabi Muhammad sok ayo ku doraka-doraka ka Nabi Allah jeung ka Allah pan tinggal ngangkat leungeun para nabi ditegor dihancurkeun aya nu ku seuneu aya nu ku naon ku angin aya ku panyakit aya nu ku banjir tapi orang untung jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin jadi rahmat pikeun sakabeh alam sok sanajan geus loba kadorakaan Allah mulai mere tegoran ngan ditungtut aya gempana aya gunung sing beledagna tsunami na tapi henteu rata kabeh leres deh naon sababna aya nu disalametkeun keneh Allah teu mampuheun ngalingeutkeun Indonesia sok denah daratan jeung lautan lega keneh lautan daripada daratan lamun ek dikerem ieu Indonesia leungit sakaligus gampileun Allah gampangan kecil cek Allah ngan itu aya benteng satu masih kana santri nu daek ngaji tuh masih kena ayat kiai, tuh masih kena ayat jamaah nu diuk di masjid, masih daek zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masih kena ayat nu ibadah ke Allah. Berarti orang teh geuning kudu muji syukur ke Allah jeung syukuran ka santri anu masih kena istiqomah cicing di pasantren bahwa santri geuning jadi benteng pikeun urang. Lamun geus eueuh santri geus eueuh kiai nu ngamalkeun ilmuna, geus eueuh jalma-jalma nu betah cicing di masjid wirid zikir ngagungkeun Allah, ajur ya dunia geus hancur Indonesia leungit. Nanti kudu syukuran di lemur ayah santri teh kudu milu bunga da baheula mah inget lamun di lemur pek ayah santri ayah kobong ayah pesantren santri teh kudu liar ka mana-mana rek balik nyokot bekal ka ieu mah kadang-kadang ku tatangga pasantren di gerowan ceng ka mana rek wi heula tos epen bekal teu kudu neangan bekal mana-mana di dapur kula itu beas aya 2 karung bawa sakarung ka kobong bawa baheula mah kitu ayeuna aya nu kitu teu padahal lamun geus eueuh santri di pasantren hancur ya bener teu lain ngabelaan santri aing ngarasakeun peurih baheula mukek aing bolak-balik ka imah neangan bekal untung kreatif aing mah dagang rokok baheula peurih ceng ngalaman peurih goreng ke di Ciberem peurih baheula bebeja kuring mah ka angka almarhum di Ciberem punten pamit anjing duit ka asar abdi moal ngiring ngaos kunaon gitu Sep dagang rokok di mana biasa terminal Sukabumi rokok ngudag-ngudag elep aing dagang rokok ya Allah perih tak lamun asup ka kobong teh isuk naik dagang ieu rokok tinggal 2 batang kalau eta geus bunyi aing nutupan babaturan aing molor rokok cek babaturan teh engke Sep cenah akhir bulan aing balik nyokot bekal di lunasan atuh aing ayeuna mana bekal aing ya Allah izin ka guru sim guring mah puntenang nyunkeun widi nyunkeun ridona paling abdi ngiringan teh bada magrib bae teh anjing biasa abdi masuk liar bae gae kumpul-kumpul yang meuli kitab aing mah dagang rokok menang kauntungan meuli kitab ya Allah emang dididik we nunggu bapak peurih insyaallah balik lamun can mau duit can mau duit berarti aing teh usaha meureunana ya Allah ya Rabbana kapeurih didikan ti kolot jeung ti guru jana di peurah baheula mah kitu pan nya bener teh ayeuna mah ogo ayeuna mah komo di modernkeun mah nyeusuh tinggal make ayeuna mah baheula mah eueuh baheula gawe ngesang baheula mah santri baheula
dahar gelas nana beas 2 gelas jadi seuneu urungkeun hau air liwet jangan uyah laukna eueuh pucuk daun kopi petik cengeng set wah sebeuh lintuh ayeuna mah make catering teu nyaho tutung budak ayeuna mah teu nyaho tutung kastrol modern untung orang mending kena kieu we berkah masak sendiri cuci sendiri itu tah garuk sendiri nu budugna sendiri gitu itu diajar perih supaya jara di peurah ulah hayang nikmati heula ulah hayang senang ti heula. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, para santri rahimakumullah, calon ulama Allah anu insyaallah jadi harapan para ulama para sepuh ayeuna. Ama juga berharap bahwa ieu pengikut nah yang jadi penerus nah insyaallah sing dikobol sing diijabah. Jadi lamun di hiji kampung aya santri aya pesantren pasti datang ka barokahan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Emang jelema anu rajin diuk di tempat belajar, di tempat ilmu, di majelis itu adalah umat yang paling dirindukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah pulang ziarah dari Uhud, nangis Rasulullah di sepanjang jalan. Lalu ditanya oleh sahabat, kenapa kau nangis Rasulullah? Apa kau capek? Apa kau lelah? Apa kau sakit? Kalau lelah, istirahat dulu ya Rasulullah, jangan diteruskan jalan. Rasul jawab, aku nggak lelah. Kaulah teu capek, kaulah teu gering, kaulah sehat, kaulah jagjag. Atuh kunaon salira nangis ya Rasulullah? Istaqtu bi ummati, saur Rasulullah. Kaulah nangis kusabab rindu ka umat kaulah. Sono kaulah ka umat kaulah. Ini sahabat kaget ya Rasulullah. Anjeun sono ka umat salira. Nah kaulah ieu nu kumpul milu ziarah sareng salira, kaulah sanes umat salira. Dijawab ku Rasul, la bal antum ashabi, lain anjeun mah kabeh sahabat kaulah. Ya sahabat mungkin penasaran, ya Rasulullah, nu dimaksud ku salira umat nu mana? Lamun lain kaula umat nu mana anu dipikasono dirindukeun ku Gusti, mana jelemana ku mulia-mulia teuing eta jelema, ku bagja-bagja teuing eta umat, mana umat ta Gusti? Rasul ngajawab, qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi walam yarani. Satu kaum yang akan datang nanti setelah aku tiada, mereka tidak pernah melihat wajahku, mereka tidak pernah mendengar suaraku, mereka tidak pernah ketemu dengan aku, tapi mereka iman, cinta, dan selalu mengagungkanku. Siapa? Kita. Urang nu dimaksud ku Rasulullah, umat nu paling beruntung anu dirindukan ku Rasulullah teh urang. Can pernah panggil jeung Rasul, can pernah nguping suara Rasul, can pernah amprok jeung Rasul, can pernah melihat wajah Rasul, tapi orang cinta dedeh pasti sok ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Ini sahabat makin penasaran, ya Rasulullah, begitu hebat umatmu di akhir zaman, padahal mereka tidak pernah ketemu denganmu, mereka tidak pernah mendengar suaramu, mereka tidak pernah melihat wajahmu, tapi mereka ditandai olehmu sebagai umat yang kau rindukan. Apakah aku bisa ketemu ya Rasulullah? Apa kami bisa ketemu dengan umatmu yang mulia itu? Cek para sahabat, sono sahabat yang panggil jeung urang penasaran. Rasul jawab, pasti bakal ketemu. Saur Rasul, di mana Gusti? Ke di yaumil mahsyar. Tak kurang teangan we ciri nati ayeuna urang jadi umat nu dipikasono ku Nabi. Dipikasono sok rindu ka Nabi urang. Hei. Hei. Capek. Rindu sama Rasulullah? Ya iya haruslah, kita harus rindu sama Rasulullah. Cirinya rindu kan selalu senang menyebut-nyebut namanya, betul? Si Tony kerbogoh kasih ini kan si Tini baru disebut-sebut. Aduh, rek mana-mana get ini, rek molor get Tini, tapi rek ngalogat Tini. Ya Allah, Tini udah dibayang-bayang. Cik ayeuna nama ka Rasul, ya Rasulullah. Mau tidur ya Rasulullah. Entong urang umat na eyang na oge geuning.
maca sholawat piraku urang umat nanu di pikasono teu daek maca sholawat kan gitu. Urang ge kudu maca sholawat. Bukti cinta na rindu na urang ka Nabi senang menyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makana sok aliwu kadang-kadang jelema nu ngaku cinta Rasul bohong dina praktekanana eueuh. Eueuh kumaha saya bukti na entong kana sholawat aya jelema nu marhaba dianggapna teh gereja cenah. Hayang nyekek aing ka jelema eta tah. Heuh di Kalawang jamaah marhaba tiap malam Jumat, wih bari ngaliwat ke masjid asa di gerejanya, doang di gerejanya, barudak laporan anu nyebutkeun doang di gereja, saha tetangga masjid datangan, Pak maaf tadi ngomong naon, gimana keur ngaliwat di masjid, ngomong naonnya sapura-pura teh teh jauh sia, tadi ngomong naon nyebutkeun siga di gereja, oh heureuy Pak Haji. Heureui naon? Nyaeta pas lewat masjid barudak nyanyi, lain nyanyi syair nadom marhaba berjanji blog tolol teu gaul sia nyebutkeun nyanyi cenah eta heuh pedah dilagukeun heuh pan piraku sholawat teu dilagukeun asa teu ngeunah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam make syair make qiraat ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا نبي يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kan ciri jalma nu cinta kana hiji perkara sok loba nyebutkeunana, rindu cinta. Berarti seneng nyebut-nyebut Allah, manggil-manggil Allah, manggil Kangjeng Nabi Muhammad. Ingat, meskipun itu sering dibahas, sering diucapkan, sering disampaikan oleh para kiai, para mubalik, Rasul ternyata benar merindukan orang yang senang menyebut-nyebut namanya. Siapa? Umat yang senang menyebut-nyebut nama Rasulullah. Resep maca sholat, resep zikir. Dina hiji riwayat Rasulullah SAW ketika pulang dari majelis dikumpulkan ia para sahabat di luar majelis. Cek Rasul ke para sahabat, sahabat dulu kaditu tuh
tebing itu belah ditutup padang pasir. Cek para sahabat, aya non Gusti, engke didinya aya nu liwat, eta nu liwat calon ahli surga. Atuh kabeh sahabat nulu ke ditu jauh-jauh. Oh, wawa nu liwat euy. Di mana Gusti? Oh, belah ditu tempo jago. Tempo dulu turun terus. Aya nu liwat. Piraku si eta. Kulanya si eta mah. Asugan aya deui. Geus lila nu liwat deui. Poe kaduana beres ngaji Rasul keluar deui jeung para sahabat. Aya naon deui Gusti? Urang dulu di ka ditu, ka anu liwat, eta nu liwat calon ahli surga. Buruk sahabat ka ditu dulu. Eta mah bi encum lain eta mah kitu. Aya deui nu liwat. Cek Abdullah bin Ubay, perasaan ya jelema nu kamari deui eta nu liwat. Kulanya eta imahna di lemur tatangga belah ditu eta. Pirakunya nanya. Beres. Eueuh deui nu liwat ngan ukur eta jelema nu kamari keneh nu liwat. Poe katilu beres ngaji kaluar deui. Ditolo deui. Cek Rasul ka nu liwat cenah eta calon ahli surga dideuleu deui. Lilah-lilah. Wah, tetep geus 3 kali eta bae eta jelema eta. Masuk ke majelis Abdullah bin Ubay henteu penasaran ini kalau lemur eta jelema nu disebut calon ahli surga ku Rasul. Begitu datang ka eta lemurna, Assalamualaikum, salam warahmatullah. Oh, Abdullah ya naon lain tulungan bae kaula teh wayahna sing ridho kaula rek ngadon nginep di imah hanjeun. Kunaon dah biasa ya masalah jeung awewe jeung pamajikan biasa. Biasa Abdullah nyen alasan berenang ameh katarima bisa ngendong didinya maksudna ngendong hayang neliti naon ieu kelebihan jelema ieu ku Rasul disebut calon ahli surga. Nah salatna pangrajinna panghebatna ngaji Quran pangrajinna zikirna panghebatna masalah naon ieu teh nepi ka ngadon ngendong di imah kaula ieu mah sederhana kitu naon teh jadi masalah nu penting kula bisa ngendong di dieu. Emang aya masalah biasa rumah tangga kan rumah tangga mah aya seneng aya susah. Keur seneng ya pamajikan kula keur loba duit biasa seneng. Kula keteu boga duit biasa nyengsol bibirna ka luhur naik gitu. Eta di mana-mana lain di Arab wae di Selahur ge loba nu kitu teh awewe. Ibu-ibu gitu di dieu henteu. Hah? Ah sia teu ngaku ibu-ibu. Salaki balik di mana-mana lah. Harboro keur hasil we ngajingjing babawaan nyengir bae ka salaki. Salaki teh barang bawa mah wah nyengsol naik ka luhur. Yo dengekeun Bu, salaki balik di mana mengkol heula sakedeung. Salaki balik di mana-mana teh kadang-kadang aya kacape aya kapusing, komo lamun keur pusing keur capek teu boga duit. Makana ulah ditambah-tambah kapusingna. Ibu harus mampu jadi penghibur. Kenapa sih? Loyo banget pulang cari uang. Cek salaki teu hasil aing teu boga duit, capek, pusing. Sabar kali. Kudu kitu cek ibu sabar Kak sabar kumaha aing hayang ngarokok teu boga duit nganyukan bae era aing ka warung cek pamajikan cek ibu nu soleha dah tibang rokok gampang ieu geulang hiji di urang jual gitu ya mah lain salaki teu boga duit nyengsol bibir ciruh muncrat kana beungeut salaki. Mun salaki keur pusing pamajikan ulah rungsing mending buka kutang jeung samping asongkeun jubur jeung pingping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan nu ngorang geus melendung maaf kalau ada yang tersinggung maaf itu bukan disengaja tapi memang disengaja itu soalnya nyandung ngajak-ngajak aing cicing tong ganeng ya urusan aing ya Allah ya Rabbana awas ya aya rumah tangga biasalah keriweuh pokona mah kaula rek mentang ngendong di dieu bae mun diridoan cek eta sahabatnya hegae ridho ari anjeun mah daek sarena di dieu di imah sederhana kieu geuskeun bae melu ngendong dinya naliti lohor diperhatikan dah sholatna biasa bae 4 rakaat. Oh maksudna sugan geus lohor aya sholat sunatna loba henteu
doang orang selahur bae. Assalamualaikum gua jeleng bae luncat eueuh. Sugan asar ya, asar sarua bae gitu, biasa-biasa bae. Maghrib sugan biasa bae, assalamualaikum gajeleng bae. Isya sugan nepi ka tengah peuting diukna dina sajadah. Henteu beres salat isya biasa bae. Oh berarti keur sare yo. Mantap teu sare eta sahabat Abdullah ngintip wae dina panto kamar eta nu boga imah nu disebut ku Rasul calon ahli surga. Sugan berenang tengah peuting dikir nepi ka subuh sugan. Tapi teu kadenge la ilaha illallah, kadengena kerek bae nyegrek ngan seneng sok kadang-kadang kati sakadenge Allah tah aya kadenge Allah sugan subuh biasa bae lain poe ieu dan poe ayeuna aya kadua ngendong deui diintip deui peuting nepi ka teu molor-molor eta ngintip jelema nu disebut calon ahli surga biasa bae nepi ka 3 poe biasa akhirna cek Abdullah hai sahabat kau larek balik bae ayeuna mah da geus 3 poe na ngendong kula di dieu teh oh atuh mangga rek eueuh mah ngan kula teh panasaran sabenerna kula ngendong di dieu teh lain alasan ribut jeung pamajikan lain aing geus kula keur ngaji beres ngaji sareng Kangjeng Rasul ngajak keluar ti majelis tuh deuleu cenah ka tebing belah ditu padang pasir ka anu ngaliwat eta anu ngaliwat teh calon ahli surga nepi ka 3 poe 3 kali ditunjuk deui aya jelema nu liwat terus aya deui jelema nu liwat eta keneh 3 kali ditunjuk jelema eta keneh nu disebut calon ahli surga ngaliwat eta tebing eta saha jelema teh anjeun nu ditunjuk Rasul sebagai calon ahli surga nangis eta sahabat teu salah kitu Gusti Rasulullah nganilai kaula mah jalma biasa justru kaula penasaran Rasul moal bohong anjeun geus disebut calon ahli surga aya kelebihan naon anjeun nah anjeun sok maca zikir ribuan sholawat ribuan ternyata ku kaula ditaliti 3 poe 3 peuting tetep sarua bae jeung kula anjeun salat ibadah peuting mah kerek nu kadenge naon kelebihan anjeun jawabanana teuing sugan lamun ti ieu mah tina naon kula dina hate sok teu eureun nyebut-nyebut Allah sehingga lamun kaula keur sare tibra di mana kaula ngigau kaula gundam kaula nyaring eta dina ngigau kaula lain ngigau naon-naon Allah saking ku geus biasa dina hate kaula nyebut Allah narik napas keluar napas hate kaula sok dibarengan ku Allah jadi renghap ranjug ku Allah orang boro-boro gitu dibawa ku imam beres salat maghrib 33 subhanallah eueuh neangan peserta la ilaha illallah hese tinggal aki-aki be tiluan jeung imam laki geus bararongkok la ilaha illallah nu hiji nu aktif nu dua mah riweuh hese dengan peserta zikir teh meuni hese ya Allah ya Rabb makana ya santri di mana kaluar ya ti pasantren cicing di lembur masing-masing ngumbara di mana bae oge tingalikeun tanjeunkeun syiarna agama Allah. Rasul selalu merindukan umatnya yang mana yang selalu mengingat Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat nanya lagi, ya Rasulullah, siapa lagi yang kau rindukan di antara golongan umatmu ya Rasulullah? Umatku yang paling aku rindukan adalah umatku yang senang mengajarkan ilmu Allah dan menyampaikan rahasia sunnah-sunnahku di depan umatku sehingga umatku yang tidak ngerti menjadi ngerti, umatku yang bodoh menjadi tahu dan mampu mengamalkannya. Siapa di sana kategorinya? Ulama soleh, ahli ilmu, ahli ibadah. Beliau inilah mudah-mudahan yang dirindukan Rasulullah SAW. Santeuna ama dirindukan ke Rasul, orang nu jadi muridna digerok. Hei, Sep, dieu. Cek amang ke. Malaikat tong ditahan, eta sok ngeusi haul di aing jadi.
Aduh eta santri kaula oh digerok ku ama hayang digerok iraha ayeuna bareng bareng jeung Ki Jamal gak ya Allah ngan sieun gula mah sieun inget ka Abah ya Allah Abah di pasar Kemit ingat yang dicarekan ku Abah pasar Kemit Abah sia barok Abah Ji Uci Abah sia barok naon bah sia tukang nyarekan batur sia tukang mamatahan batur terus bah engke di akhirat nu dipapatahan ku maneh saroleh ari ibadah ngalalabring ka patos surga cek malaikat kamarana ye surga malaikat ka surga cek malaikat na Allah nah make ka surga kan kuring majal masoleh kasolehanana kuring sholat fardu sok duha sok istihoroh tahajud terus sholat tobat sok sodako nyana nyaho kitu ti saha ti mubalig kiai nu sok caramah di lemur kula saha sasep sepo barok cek malaikat atuh geura asup bae ka surga teu heula nungguan deula si asep barokna eta jamaah nama geus sia setia nungguan aing di pantos surga sieun begitu datang si asep barok dari borogon ku malaikat naudzubillah min dzalik cek malaikat sia mamatahan batur ai sia henteu ka batur mah tahajud kiaina molor ka batur mah duha ya duha kiaina geus subuh molor duhana jam 2 ya Allah ya Rabbana aya kiai kitu di dieu aya lain Haji Herman lain Haji Herman mah soleh lanjut kata lanjut ya Allah ya Rabbana di kopi maja mereka limaya kaing letik alhamdulillah teta notifikasiun para asatid para santri awas ulah urang nunya angan ka batur mamawa obor ayo kapali dia ya dicangan hayo awas hati-hati dua lewak manehanana ka baturnya angan sia nu nincak tai nah awas kapali dia masih tai kapali dia manehanana dua lewak geuning aing Hei awas iya calon-calon kiai calon-calon ulama hati-hati ulah pinternya angan ka batur tapi sia nu ti soledat bisa eta caritana aing menang ilmu ti Abah eta ti Celongok dengengkeun sia barok siap Abah siap jamaah sia geus ngantri di pantos surga sia datang di borogot di malaikat aduh ya Allah siap bah siap doakeun sing istiqomah ilmu orang sing manfaat lain yang batur we jang diri urang heula ulah wakul mah bisa mamatahan duha urang nanteu kudu daek salat tobat urang nanteu kudu sedekah awas nyana pelit kiai nerangkeun ai sedekah teh kudu ku perkara anu alus anu dipika cinta kiai balik ceramah datang ke imahna kiai na molor udah capek terjol saya mah nu balik ngaji dina hadir ceramah kiai anu nungguan eta imah pamajikanana hudang pamajikan kiai cek pamajikan kiai aya naon di ka di mana ulah teh tadi cenah tos ngahadiran ceramah bapak kiai oh terus ulah menang ilmu terus cek kiai can aya sedekah kudu perkara anu alus
kemudian dia kaulah baju geus goreng kieu kaulah bawa baju sugan dia kiai boga baju nu alus. Ieu pamajikan kiai bingung. Aduh, ieu mah tuan makan senjata. Lain senjata makan tuan. Ieu tuan makan senjata ieu carana. Ieu jamaah cerdas nu kieu ngaranna. Eta si ibu ajengan nempo ibu ajengan di tengah imah baju kiai nu anyar digantungkeun karak menang nyeuseh geus garing geus menang nyetrika digantungkeun di tengah imah eta favorit baju kiai eta dicokot dibungkus ieu mang pake bae ai majeunna mah nuhun alhamdulillah balik kiai hudang peuting narek ceramah dengan baju eta baju aing nu sok dipake teh mana cenah nyai oh tadi dibikeun ka saha kakek sare aya jamaah ka dieu geus hadir tadi ceramah isuk ngahadiran aka ceramah cenah aka ngabahas sedekah tadi terus cenah mun sedekah kudu perkara nu alus nu pika cinta tadi eta jamaah nyusul ka dieu menta baju aka nu sok dipake ku akan jadi bikeun geus yeuh aka ngabahas kitu teh batur ka urang aya urang mah nu biasa bae kiai ge aya licikna eta kiai eta. Ya Allah ya Rabbana moal aya di dia moal anu kitu mah sabab kuring tiap menta ka Haji Jenal pasti dibere wae alhamdulillah tapi Haji Jenal menta ka aing can pernah dibere wae sabab can lunas nu aing mah itu manfaat insyaallah. Jadi kita yakin bahwa yang kita peringati halnya adalah ulama yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, siapa yang dirindukan Rasulullah? Ya Rasulullah, tolong jelaskan mana tandanya orang yang kau rindukan, umatmu di akhir zaman yang paling kau rindukan ya Rasulullah adalah umatku yang senang menjaga kesucian dirinya, menjaga kesucian diri. Dohir resep ngadawamkeun wudu, batinna resep ngabersihkeun hate, jeung kolbuna dibersihkeun tina panyakit-panyakit, jeung runtah-runtah hate nu bisa ngahalangan doa teu diijabah. Sabab rasa dan rumasa dina hate urang loba panyakit, aya sombong, aya takabur, aya sirik kabatur, aya panasan, aya sarakah, aya dendam, aya hasud, aya jahil, pupus ayeuna keneh supaya orang termasuk orang nu dirindukan ke Rasulullah. Kenapa Umar bin Khattab dan Abu Bakar Siddiq menjadi kebanggaan Rasulullah SAW? Karena ketika Rasul ngobrol dengan malaikat Jibril, ketika Rasul meminta kepada malaikat Jibril, ya Jibril, tolong ceritakan kehebatan Umar bin Khattab. Lalu Jibril jawab, kalau ingin tahu kehebatan Umar bin Khattab, kalau dicatat, ditulis kehebatan Umar bin Khattab, pohon di seluruh dunia dijadikan pena, air laut di seluruh dunia dijadikan tinta untuk menulis kehebatan Umar bin Khattab, maka pohon di seluruh dunia, laut seluruh dunia tidak akan cukup untuk menulis kehebatan Umar bin Khattab. Rasul gogodeg hebat sahabat kaula. Aina Jibril bejakeun kehebatan Abu Bakar Siddiq. Dijawab ku Jibril, lamun hayang apal kehebatan Abu Bakar Siddiq bandingkeun jeung Umar bin Khattab. Kehebatan Umar bin Khattab hijikeun jeung keluargana Umar bin Khattab anu soleh pikeun nandingan kehebatan Abu Bakar Siddiq, moal cukup. Lebih dahsyat lagi Abu Bakar Siddiq. Rasul tanya, ya Rasulullah, ya Jibril, kok bisa hebat eta ulama-ulama kaula? Umar bin Khattab, Abu Bakar Siddiq ku hebat kitu, ku mulia kitu, loba salatna, loba ngajina, loba puasana. Dijawab, laisa bikasratis shalah wasyam, walakin bisafai qulubihim wa bisakhawati nufusihim wa bisakhawati nufusihim. Lain pedah ku loba salatna, lain pedah ku loba puasana, tapi eta dua sahabat Rasulullah mulia, bahagia, tinggi derajatnya ku sabab mampu ngabersihkeun hate jeung mampu ngendalikeun hawa nafsuna. Lain bersih tohir nawungkul urang kulajim lah ngadawamkeun wudu, tapi hate urang oge kudu milu bersih. Yuk diajar bersihkeun hate supaya ilmu ti guru-guru urang, ti para ulama, ti para kiai cepet nyampe na nerap dina hate urang. Ya, insya Allah engke guru urang nu jara rangkung nu karara seprek naik. Ya, ieu mah penek ieu mah. Cicing ieu kana fisik lompatna ieu. Sabab tadi Ki Jamal, Ki Jenal geus ngomong bae. Ya cenah, nu penek wae, nu penek cenah. Ka aing teh bari kitu teh, nu penek wae cenah. Sawias kuring penek. Sabab ingat kana kaidah Arab, al-qasir nisful fitnah. Jadi lain tak didinya tok fitnah, al-qasir nisful fitnah. Nu pendek biasana cerdas.
hidup pendek. Mah ek teu cerdas kumaha pendek wih tina otak kana hati deukeut sajengkal teu. Tapi ingat Ki Jenal, kita beriji Ki Jamal insyaallah nu jangkung oge aya qaidahna. Cek orang Arab at-tawil nisful jamil gitu. Nu jangkung biasana kasep. Eta kelebihan teh. Nu jangkung mah sok bodas, mancung. Nu pendek mah geuneuk. Keun bae aing mah geuneuk ge laku. Maaf, Abu Nawas pendek tahu, tapi cerdas, betul. Luqmanul Hakim sampai diabadikan dalam Al-Quran ayat surat Luqman, itu badannya pendek kecil. Abu Nawas leutik pendek komo. Tapi Abu Nawas pernah nyeun aturan di Baghdad. Masyarakat Baghdad demo ka imah Abu Nawas. Cek Abu Nawas, hei masyarakat Baghdad, ulah rek narima semah ka Baghdad, jelema leuwih pendek ti kaula. Waktu kabeh demo ka imah Abu Nawas. Nah naonan di Abu Nawas? Emang Baghdad nu anjeun? Ulah narima semah leuwih pendek ti anjeun. Non maksudna dijawab ku Abu Nawas, ulah pendek geus pinter cerdas. Komo aya jelema leuwih pendek ti kula, berarti leuwih pinter eta jelema. Heureuy eta Abu Nawas. Ternyata diuji kecerdasanana. Di Mesir aya suami istri, dongeng deui wae. Hikayat. Ai salakina kasep, ai pamajikanana orang Arab pasisian, Bedawi hidung. Salakina tukang heureuy, cek salakina nyai, engke tanggal 14 bulan purnama tengah peuting kaluar. Lamun bulan purnama leuwih endah tibatan nyai, berarti urang pisah. Maksudna pisah teh pisah sare, cek salakina. Tapi lamun bulan purnama engke malam eleh keindahan anakku nyai, berarti kita terus bersama. Begitu malam bulan purnama pamajikanna keluar tengah peuting, nuluh kaluhur, indah bulan purnama, bintang gemerlap, masya Allah. Nangis eta istrina, kula eleh kaendahan ku bulan purnama, kula mah hideung. Asup ka kamar, salakina sarena di dapur. Isuk-isuk nyamperkeun bari ceurik cek pamajikanana, Kak, berarti jadi urang teh cerainya. Sandu cerai. Pan peuting kula ningali bulan purnama lebih endah, kula mah goreng. Berarti cek Aka pisah, maksudna pisah sare. Pan geus pisah sare, Aka di dapur, nyai di kamar. Berarti pisah. Hanteu, Aka geus numpat kana cerai. Cuk saha? Aka tetap cinta ka nyai. Urang ngadu ka ulama Mesir, aya 8 ulama nu 8 kabeh ngadukung bulan. Cek ieu nu 8 ulama Aisyah kalalakina yo. Nyoba-nyoba ngabanding-banding pamajikan sia jeung bulan, nya endah kene bulan purnama daripada pamajikan sia. Maka diadu-adu jeung bulan purnama. Kula ge neuleuh peuting bulan purnama endah banget. Geus ngahina ke ya awewe hideung. Nu 8 ulama, tapi nu salap anu hiji nu kasalapan geus aya nama tong ka urang, tatanya bae tu ka Baghdad indit ka Abu Nawas. Minta pendapat. Ieu si lalaki lumpat ka Abu Nawas ka Baghdad. Napi ka Abu Nawas dicaritakeun masalahna. Eta 8 ulama di Mesir ngadukung bulan purnama leuwih endah daripada pamajikan kula. Padahal eta kula bogoh keneh. Kumacarana da kula lain nyerai, pisah teh pisah sare, tapi geus kalaksanakeun kula di dapur peuting sarena, pamajikan kula di kamar. Begitu ngadu ka ulama nu 8 keukeuh eta ulama nu 8 leuwih endah bulan purnama dari pamajikan kula. Emang pamajikan kula teh Arab pasisian, hidung geunuk deui. Tapi kula bogoh, kula cinta kasolehanana. Cek eta Abu Nawas geus tong loba omong, ayo berangkat jeung kula. Berangkat Abu Nawas ka Mesir. Nepi ka Mesir magrib. Cek Abu Nawas, masjid nu sopake perjamaah di mana? Ya iya pusatna masjid di dieu. Hanya geus urang salat heula magrib. Salat magrib di dinya. Begitu asup ka masjid eta ulama nu salapan araraya jeung jamaah di Mesir araraya. Begitu ningali ka tukang aya jalmi pendek leutik. Ieu si ulama nu hiji apal. Nu ditah nuduhkeun ka Abu Nawas wae. Ieu ngomong ieu nu hiji ulama, Bapak-bapak, alhamdulillah urang berkah. Ku sabab ayeuna urang kadatangan ku ulama besar ti Baghdad. Sok sanajan awakna leutik. Saha
Abu Nawas yang nu 8 rep ka tukang bener aya Abu Nawas cek nu 8 ulama eta geus atuh tabarukan bae ki Abu Nawas ngimaman bae salat maghrib cek Abu Nawas mangga iya lumayan cenah dijawab ku aing di dieu Abu Nawas asup ngimaman ke pengimbaran Allahu Akbar miluan takbir kabeh bisa Fatihah beres nepi ka waladhdallin amin beres Fatihah Abu Nawas maca surat At-Tin Bismillahirrahmanirrahim والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا القمر في أحسن تقويم kabeh makmum reuwas termasuk ya ulama ya anu salapan ge reuwas kabeh ulang Abu Nawas jadi sesat kieu ya daripada sholat ragu ya ulama nu 8 nu salapan sing garwa kabeh sholat batal Abu Nawas eureun macana Abu Nawas stop tong diteruskan sholat Abu Nawas ngalieu jadi batal naonna anjeun geus sesat ngarobah ayat Quran mana tadi nu dibaca kuduna laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim manusia ciptaan Allah nu paling sempurna teh Abu Nawas lain bulan kunaon ku anjeun dirobah laqad khalaqnal qamara nyata bulan nu paling sempurna ciptaan Allah Abu Nawas bari seuri pan kahayang sararia pan kahayang sia bahwa bulan purnama penting tadi leuwih endah dibandingkan pamajikan ieu jelema anu awewena hideung geuneuk cek sia endah bulan purnama padahal ieu pamajikanana bari hideung tetap jelema sanekeun jelema makhluk Allah yang paling sempurna rek dibandingkan jeung naon suk eta ulama nu salapan nyuksuk ceurik menta hampura ka Abu Nawas tong menta hampura ka aing menta hampura ka Allah sia nu ngarobah ayat lain kula nu ngarobah tapi sia nu ngarobah ayat sakumaha gorengna jelema tetap paling sempurna ciptaan Allah hampura tiada maaf bagimu Abu Nawas cerdas tapi sok sanajan pendek tapi jadi nu pendek masuk cerdas nu cerdas mah pendek tungtungna ulama yang lain naik jadi imam Abu Nawas pun jadi makmum beres sholat maghrib langsung musafahah disadari para ulama sadayana kaula anu salah hampura ku sabab ngesilih hampura bubar Abu Nawas maka kula gerek keluar ti dieu rek bubar sakitu dalam cekap hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.